Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujung petabang di pamirsa serang simkuring di channel Politikus Cilik. Anu dina dangat ayeuna simkuring baris mendar carios dina bahasa Sunda babad Tatar Sunda anu judulna babad Panjalu. Bari ngemutan pamirsa anu teu acan subscribe mangga diantos subscribe-na, like, share sareng komen. Monggo supados tiasa nyokong channel ieu langkung tumbuh sae ka payuna. Supados teu nyangkolong kana waktos, mangga urang ngawitan babad Tatar Sunda dina judul babad Panjalu. Wilujeng ngadangukeun. Zaman baheula di daerah Panjalu aya hiji kerajaan anu diparentah ku Prabu Boroswara. Sang Prabu kagungan dua putra, nyaeta Raden Arya Kuning jeung Raden Arya Kancana. Kalakuan eta dua putra raja teh beda pisan. Lanceukna nyaeta Raden Arya Kuning sifatna rada barangasan jeung ngedul digawe. Sedengkeun raina nyaeta Raden Arya Kencana estuning bageur jeung resep tatanen. Dina hiji poe aya paguneman antara Raden Arya Kuning jeung Raden Arya Kencana. Ceuk Raden Arya Kuning eueuh gunana Rama Prabu nyieun si Tulengkong teh kacape-cape kudu ngabendung. Padahal mah antep bae teu aya situ oge. Urang mah teu burung beunghar ieu. Ari Kakang, si Tulengkong teh gede pisan manfaatna. Rahayat Panjalu bisa nyawa kalawan teu kakurangan cai. Pepelakan jadi salubur, sasatoan lalintuh. Lauk oge mani ceuya. Rahayat oge katembong baru ngeuheun pisan. Ceuk Raden Arya Kencana. Da adi mah patani, ari akang mah da hayang teuing jadi patani. Da akang mah hayang jadi raja. Mun geus pupus Rama Prabu teh nyamereun akang nu jadi gantina teh. Arya Kemuning nyerenge semu anu agung. Laras ari kitu mah, tapi raja oge kudu dirojong ku rahayatna Kakang. Mun rahayatna ngedul tur pakayana gaplah atuh bakal sangsara. Mun geus sangsara pinasti raja oge kabawa malarat. Saha nu salah? Nya raja dabongan teu bisa mimpin rahayatna. Walon Arya Kencana. Menggeus gandeng tong sok mapatahan ari kalanceuk teh pamali. Ceuk Arya Kuning muncereng keuheul. Sababaraha taun ti harita Prabu Boroswara ngecapkeun kalungguhanana salaku Raja Panjalu. Anjeunna masrahkeun kerajaan ka putrana anu cikal nyaeta Raden Arya Kuning. Ti harita anu jadi dalam Panjalu teh Raden Arya Kuning, ari Prabu Boroswara jeung Raden Arya Kencana arindit ka Jampang rek niiskeun diri. Disaprak di daleman ku Arya Kuning, rahayat Panjalu jadi melarat. Kusabab sakabeh hasil tatanen jeung pakaya rahayat teh dirampas ku Raden Arya Kuning. Raden Arya Kuning teh mindeng curak carek. Bekilila rahayat beki sangsara bae. Kulantaran geus sagala seep, Raden Arya Kemuning aya maksud rek ngabedahkeun si Tulengkong. Tapi samemehna rek ngabejaan heula Prabu Boroswara di Jampang. Nya anjeuna nitah pangawalna indit ka Jampang ngabejaan Sang Prabu. Tapi Sang Prabu moal tiasa ka Panjalu, tapi ngirimkeun wakilna nyaeta Raden Arya Kancana nu jadi adina. Gancangna carita Raden Arya Kancana jeung pangiringna geus nepi ka Panjalu. Barang jol kacida jeung hokna ningal si Tulengkong geus saat. Koredas taya cai seutik-eutik acan. Kudidik bae Raden Arya Kencana teh nafsu awakna ngakidir panona buringas. Hei Kakang, Kakang teu ngajieunan ka Rama Prabu. Sok sanajan anjeunna teu sumping, tapi aya kaula wakilna.
Nah, kakang geus wani-wani ngebedahkeun situ lengkong tanpa idin ti kaula. Ceuk Arya Kencana. Kaula moal ngajenan ka Andika. Sabab Andika mah di kaula lain Rama Prabu. Ceuk Arya Kuning. Bakat ku keuheul Arya Kencana ngarontok Arya Kuning. Antukna keur bae galungan campu pisang. Balad-baladna oge sarua pada tarung ragot pisang. Waktu eta pasukan Jampang jeung Panjalu perang. Perang ragot anu ngabalukarkeun loba korban jiwa. Akibat reana anu tatu jeung Palastra anu loba pisan ngaluarkeun getih anu ngalir ibarat cai leuncang sarta ngeyembeng di hiji ranca anu katelah ranca beureum. Nyata tempat nepinuh getih anu ngalir tina korban perang. Pamustunganana nyata perang tanding adu jajatan antara dua putra Prabu Boros Ngora. Dua nana sarua papada luhung ku elmu kasakten sarta henteu bisa dielehkeun. Kajadian eta disaksian ku sakabeh rakyat Panjalu jeung rombongan ti Jampang. Kayaan ieu ngajadikeun Ki Bumi Sakti angkat ka Jampang pikeun ngalaporkeun kaayaan jeung kajadian eta ka Prabu Boros Ngora. Kalayan saujratna dicaritakeun taya anu dilinding kelir atawa disumput-sumput. Prabu Boros Ngora teras mutus Raden Kampuh Jaya pikeun misah eta peperangan. Raden Kampuh Jaya sareng Ki Bumi Sakti tuluy indit ka Panjalu kalayan tugas pikeun nyandak mulih ka Jampang sahawai anu eleh. Sareng anu meunang supaya nganjrek janten Raja Panjalu. Sasumpingna di Panjalu Raden Kampuh Jaya teras ngalaksanakeun anu ditugaskeun ku Prabu Boros Ngora teh. Anjeuna maluruh asal muasal kajadian eta perang. Sajaba ti eta Raden Kampuh Jaya nyalikeun Raden Arya Kencana sareng Raden Arya Kuning. Ngajentrekeun alesan sareng kajelasan dijujut kalayan pinuh kurasa ati-ati. Di pasamuan ieu nyimpulkeun yen dua pangeran nya sadar yen lampahna lepat. Aranjeuna nunjukkeun kalakuan nu teu hade jeung ngaku yen maranehna dikawasa ku amarah. Pangustunganana Prabu Campuh Jaya parantos tiasa nyandak kaputusan sakumaha anu ditugaskeun ku Prabu Boros Ngora ka anjeunna. Masar kana parentah eta pamustunganana Raden Arya Kencana anu satrasna ditetepkeun salaku Bupati Panjalu. Ari Raden Arya Kuning terus dicandak ka Jampang. Hal ieu kusabab dina peperangan pasukan Raden Arya Kuning anu paling seueur nandangan tatu jeung gugur nembahan pati. Raden Arya Kencana satrasna resmi mangku salaku raja di nagara Panjalu. Kacaritakeun Raden Arya Kuning dina perjalananna ka Jampangkeun ngorolos kabur anu ngarumasakeun salah sareng teu siap pikeun nepangan ramana ka Prabu Boros Ngora. Raden Arya Kuning diperkirakeun ngarolos ka Sukapura anu saterusna ngadeg janten Bupati Cilangkung. Ari Raden Kampuh Jaya sasumpingna di Jampang langsung ngalaporkeun kaayaan anu geus kajadian di Panjalu jeung anu lumangsung di jalan. Tapi respon ti Prabu Boros Ngora anjeuna pasrah sadra. Waktu eta anjeuna mung tiasa masrahkeun kana Maha Kawasa supados putra-putrana dipasihan ka salempetan. Di nagara Panjalu rahayat dina kapamimpinan Raden Arya Kencana ngalaman karaharjaan. Tapi Prabu Boros Ngora ngarasa yen anak bungsuna masih keneh bubudakeun. Kukituna anjeuna ngirimkeun Raden Kampuh Jaya pikeun ngaping Raden Arya Kencana di Panjalu. Prabu Boros Ngora percanten yen Raden Kampuh Jaya tiasa ngaping katut maparin pituduh ka Raden Arya Kencana salami mimpin Panjalu.
Kulantaran hal eta, nami Raden Kampung Jaya dirobi janten Raden Guru Haji. Eta ngaran teh pamasihan Prabu Boros Ngora. Dina pamustunganna jadi bukti nyamimitian kumaulana Raden Guru Haji ka Raden Arya Kencana. Di jroning ngaping sareng masihan pitunjuk Raden Kampung Jaya ka Raden Arya Kencana junun janten pangawasa panjalu. Hanjakalna Raden Arya Kencana jadi poho kana jati diri kalayan kabung haranana. Raden Arya Kencana poho kana iman sareng janten dikawasa ku rasa sombong sarta adikung. Saumpama pamimpinna siga kitu tangtuna moal jauh oge jeung kaayaan rahayatna. Prabu Boros Ngora ngaraos ku jiwa ninggal kaayaan putrana anu henteu soleh deui. Kanggo Prabu Boros Ngora kabeungharan jeung harta ngan ukur jadi panyakit jeung pamikiranna wungkul. Dina kaayaan ngeunaan panjalu saterusna satu acana Raden Arya Kencana mulih ka kalanggeunan anjeunna nitipkeun putra-putrana ka patih supaya ngokolakeun putra katut ngurus harta-hartana. Sajabati eta anjeunna wasiat sangkan tahtana dipasrahkeun ka Sang Hyang Teko anak kahijina katelah dalam Cilangkung. Cerita ieu diropea ti wikipedia.com anu ditranselasi kana bahasa Sunda ku Ramdan Hambali. Pemirsa, anu sakitu anu kapihatur, kirang langkungna simkuring nyuhun jahapunten, billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.